makro. Yang makruh. Ya. Salah saya. Kalau untuk perkara-perkara yang makruh anu ku saya dipahami mah kieu nya. Misalkan, lamun dicontohkeun tina kamaman biasana pernah terjadi Rasulullah kurang suka dengan yang namanya bau bawang. Bawang, jengkol, putih gitu. Termasuk itu kaitannya dengan perkara mubah. Ya, perkara mubah panitia mah dalam artian benda. Perkara yang sifatnya benda. Nah, gimana dengan yang namanya misalkan situasi yang kaitannya dengan misalkan kieu contohnya. Urang teu aya tujuan naon-naon, misalkan cicing di tempat-tempat anu sifatna kotor. Di kanang hayam lah, di kanang misalkan kambing lah, anu sifatna najis. Itu bagian daripada yang makruh. Termasuk misalkan orang karena barang orang teh tujuan. Ditenyokeun gitu. Dia pernah kudu setetek itu orang ngajelaskeun hukum teh. Ditenyokeun itu aya tujuan. Itu aya kepentingan. Teh kepentingan. Oke deh, nah ini kaitan aslul af'ali taqayyud bi hukmi syar'i, asal pagawean itu bisa tidak terlepas tina aturan Allah anu 5. Nenyo bisa haram. Nenyo bisa makruh, nenyo bisa mubah, nenyo bisa sunnah, nenyo bisa wajib. Nah, anu ditanyakan termasuk megang bisa wajib, megang bisa sunnah, bisa mubah, bisa makruh, bisa haram. Eta ketika mesti dijabarkeun ka dinya, wah jadi orang marifat kan. Amin. Atuh, doakeun eta. Iya, panah karari nusak jadi mah. Nya anu perlu kurang di ieu. Mata ku ge hitung-hitung keur ngapalkeun sabarna mah lain magahan ka akang. Karena lamun teu dibiasakeun ngomong kieu, jangan salah ngomong itu teu gampang. Teu gampang, lobana mah urang arek karaku wae kana bener mah. Teu cara ngawaduk ngaruntah. Ngomong anu terarah mah subhanallah. Karena memang nges tadi itu tadi setiap anu kurang dilakukan pasti di situ ada orang-orang di sebelah kita yang tidak suka. Naon di antarana iblis jeung malaikat. Pan eta anu kurang perlu dieu mah. Bagian daripada orang percaya terhadap alam gaib salah satu di samping orang percaya ke Allah, percaya karena di balik Allah itu aya alam gaib. Jin, malaikat, setan, iblis. Jadi iblis. Orang pintar orang yang seperti apa cek Rasul? Al-qais mandana nafsah wastaidu ma ba'dal maut. Jadi orang pintar itu pun ayeuna pun diukur tina naon? Tina ngomongna gitu, lancar atau tina ngomongna tegas, tina ngomongna misalkan ya tergantung cara kita misalkan akan menilainya dari sisi apa. Tapi kebanyakan orang pintar itu akan bisa bertahap, artinya kepintaran seseorang itu maksudnya. Kepintaran seseorang itu sifatnya bertahap. Ada orang misalkan menilai sisi pintar dari ucapan. Ada orang misalkan nilai dari sisi keberhasilan dalam sebuah ekonomi. Ada orang pintar misalkan dari apa? Ya, berbagai macam lah Allah memberikan kepintaran terhadap orang tersebut. Nah, itu yang sifatnya khayali. Sifatnya yang tidak abadi. Tapi yang Allah Rasul katakan orang yang sebenarnya pintar al-qais mandana nafsah wastaidu ma ba'dal maut. Orang pintar itu yang ketika dia orang yang merendah dirinya. Merendah itu berarti ke bawah. Karena sifatnya cai ke hanap. Kita terbuat dari cai. Jadi ulah kieu. Sopan santun. Nah, karena cai sifatnya turunna ke hanap. Ketika orang ngikuti sesuai dengan fitrah orang cai turunna ke hanap, maka insya Allah mudah Allah memberikan ilmu. Tapi misalkan pokok cai dijentina cai. Tapi misalkan orang bertengkel wae, maka ilmu itu tidak akan naon anu ngaranna hidayah gitu ya maksudna. Moal naik ke luhur, akan turunna ke hanap seperti cai tadi gitu. Merendah. Merendah. Yang ditinggali kurang pun lain sisi tina masalah kehebatan tadi anu disebutkan gitu. Tapi orang pintar adalah al-qais mandana nafsah. Orang yang pintar adalah orang yang merendah. Wastaidu ma badal maut dan bersegera. Ibarat bahasa lain bersegera itu ibaratnya bahasa orang ngambil sikap lah ya, membenahi diri
untuk mempersiapkan yang lebih depan lagi. Bukan saja misalkan depan hidup di dunia ini, tapi depan yang lebih depan lagi, akhirat terutama. Kalau di dunia masih bisa kita ukur, lapar kita masih bisa minta, minum air masih bisa kita minta. Tapi tumben ketika kita ke akhirat yang kita belum tentu. Tak penting kemarin dijelaskan ya. Subhanallah, untuk 1 tahun 1000 tahun di sana mah cuman 1 hari. Jadi nunggu orang keputusan sampai berapa? 500.000 tahun apa 50.000 tahun? 50.000 tahun. 50.000 tahun dikali 500 tahun dikali untuk 1 hari. Nah, di hari di sana 1000 tahun dunia. Begitu masuk ke kanan kalkulator mesti muat. Muat. Sabarat triliun bawa. Mesti ka jumlah. Error kalkulator lah. Mentak tolak ukurna kieu sih kan. Tolak ukurna lamun geus cacahan kadinya tak orang inget teh karena ucapan Kang Haji Muhyiddin ya. Orang di dunia hanya berapa tahun sih? Lamun nyoto ka Rasulullah 63 tahun. Jelas karasa betapa sakedeungna di dunia. Uing wae keur disunatan 5 tahun, inget kan? 5 tahun disunatan inget orang. Ayeuna geus 50 tahun. Berarti kan perkara yang inget itu masih bisa kana ku urang, kajangkau. Can termasuk di luar jangkauan akal, tapi masih kena kajangkau ku akal, ada ingat. Nah, lamun misalkan nyampe karena 63 tahun, tinggal 13 tahun. Sehingga Rasulullah menjelaskan kulu atin qarib, segala perkara yang akan datang itu dekat, walaupun masih beberapa tahun ke depan. Gitu. Nah, anu paling lama mah ieu. Minta kurang kembali karena waktu kabagi 3. Waktu kabagi aya waktu anu teu aya mimitina tapi aya tungtungna. Ulanginya, waktu nu pertama teu aya mimitina tapi aya tungtungna. Contohna waktuna alam malakut. Alam ruh itu awalnya pas kumaha teh nya? Alam ruhnya. Sebelum orang dilahirkan ke muka bumi, di situ ruh mah aya. Berjuta-juta tahun kesana orang 10.000 tahun teu nyaho pokona hirup urang aya di situ Di alam ruh. Di alam ruh. Akhirna naon? Perkara nu taya awalna ieu ditungtungan ku keberadaan urang. Lahirlah orang ke muka bumi. Nu jadi aya. Itulah proses urangnya melalui naon tadi unsur urang terbuat dari tanah teh an awalna mah tina naon tanah diplak jajadian didahar ku indung bapa jadi air mani disatukan nya air mani laki-laki dan perempuan lahirlah urang. Perkara waktuna anu tadina teu aya awalna diakhiri keberadaan urang. Pertama waktu anu teu aya awalna aya akhir. Anu kadua waktu aya awalna aya akhirna. Awalna lahir, akhirna kapan? Pae. Nah, jelas eta mah. tinggal ayeuna waktu anu aya awalna teu aya akhirna. Kebalikan anu awal anu tadi nu kahiji. Awalna urang maot, akhirna kapan? Nyaho. Hirup. Hirup. Dalam langgang. Ieu anu kurang dipikirkeun teh ayeuna ieu. Dalam langgang itu orang akhir. Alam langgeng teh ieu. Pertama masuk ka jero jegongan, orang memahami kadang-kadang lamun pemahaman dangkal mah ya. Ketika punya berbagai macam masalah di muka bumi diakhiri dengan cara kematian yang sangat tragis. Ada yang gantung diri, ada yang minum cukrik segala macam. Karena pemahaman anak ketika katanya meninggal selesai urusan. Subhanallah. Justru mati orang akan menjadi tolak ukur pertanggungjawaban orang selama di dunia. Terus ke itu pertanyaan demi pertanyaan hingga pada giliran anak mau selesai masalah orang kecuali lamun memang orang asup ke surga. Sementara waktu di sana antara surga dan neraka. Lamun asup ke surga selesai masalah, lamun asup ke neraka. Subhanallah. Itu. Lamun asup ke neraka mah tuh ngeunahna ya rup. Nya. Aduh. Nah, coba lamun lahir melalui proses pengajian seperti ini akan datang rasanya karena waktu. Nya kana diri kena saha nu bakal nyalametkeun urang cek bahasa ilmuna kieu
lamun maneh hayang nyaho orang yang akan merubah diri maneh teu aya deui cuman hiji, di mana? Orang yang ada di depan kaca. Urang berarti. Urang. Urang ngomong nanya, lamun maneh hayang nyaho siapa yang akan merubah diri maneh? Cuman satu, tidak ada yang kedua. Cuman satu, siapa? Orang yang ada di depan kaca. Silahkan lihat oleh kamu. Saha? Urang. Atuh urang tenan. Nah kudu pemacarana, deui rubah heula pemahaman urang anu dangkal-dangkal urang singkirkeun. Isi ku urang ku pemahaman bener. Karena itu yang akan merubah diri orang. Ucapan akan lahir benar, pagawean akan lahir benar. Karena pemahamannya geus Bener. benar. Tuh. Karti tuh. Panggung tuh. Besi teh karti silakan kiri. Karti. Itu kudu paham heula. Insyaallah. Pakai jedanya. Jeda orang bisa mangkat ieu deui. Rasa kudu paham heula sini kan kumaha-kumaha ge can paham. Ibaratna di penjara gua gitu. Kamari di mau cai supri lamun aya ngon hees kerek man. Geus lulah. Penting kamari ge akan ke saya ngaieu naon ngaranna rada mempersilahkan urip kita angkat bicara. Tapi orang situasina katanya. Pertama bukan ranah kita. Walaupun memang Rasulullah tidak melarang. Bahkan Ustaz Supri ge mempersilahkan. Cuman secara pribadi kita ya sedikit tawaduk lah gitu. Artinya ada yang lebih utama dalam kehidupan tersebut, ada yang lebih utama di ranah tersebut daripada kita. Gitu. Mana orang mau soalnya cara bicaranya orang tuh bisa lembut cara Ustaz Supri. Ustaz Supri mah enak ya. Nah, saya lek hati ku ai cek wing ngomong gitu. Oh, kira lek hati lah gitu. Ayo campur tali. Oh, kahar. Mantap lamun model loba nu hayang resep kumanehna. Campur tali model Kang Asep asli Taskil. Oh iya. Tuh. Oh. Oh, jeung Sementara ya jamaah anu geus asup kana memori anu diajar lobana tina taklim. Gitu. Jadi ngebleng lamun ieu asup. Guna. Karena aya taklim mah. Soalnya kia kan nih taskib akan lahir tina taklim ketika orang tersebut terus ngajina terus. Kayak tuh. Nah, karena orangnya pakai dua metode. Orang yang pandai lewat metode talim belum tentu bicara taskib. Tapi orangnya karena di mana sih sisi perbedaan anak? Ya perlu dikaji deh kurang. Karena orang akan berhadapan dengan orang-orang yang biasa ngaji lewat metode halakoh. Lalu misalkan metode halakoh orang misalkan sementara metode taskib misalkan anu kurang dihadapi, terus orang misalkan hanya sebatas menjelaskan lewat metode talim. Orang geus kabade disebut anu warna naon? Anu disebutna suratul badiah. Kecepatan berpikir. Orang bisa kabade, ini taklim Ustaz, ini taklim Ustaz. Sebenarnya itu taklim di Mujakara, taklim itu jeung uslubnya makanya. Iya. Nu uslub lobana penyesuaian kan. Model di uing yuk. Model Kang Asep di uing. Aneh ngaji gitu tah. Kan takliman. Menurut takliman lobana orang jenuh. Gitu Kang Andi. Lobana jenuh, gitu. Mentak penyesuaian harus ada. Angkal benar. Angkal gitu. Angkal benar. Jadi ketika ada ucapan misalkan 2-3 jengkal bicara lempang tema atau 1 meter 2 meter serep terlanjut ke itu seolah-olah mentok misalkan terhalang dinding atau tembok orang. Kebalik deh ke dia 2-3 meter serep kan orang kan yang teendah. Lamun secara kasat mata teendah. Begitu pula ucapan ngomong iya terus can beres nangis balik deh kana ucapan lain kan teendah. Sehingga nah tolak ukur seperti kieu nu urang perlu dikaji. Kudu kumaha sih sebenarnya perintah ti Allah. Sabenerna ngaji teu kudu loba. Cukup perintah ti Allah hiji, balighu ani walau ayat. Sampaikan walaupun sayat. Yang penting bisa dipahami. Ya walaupun misalkan banyak gitunya,
tapi ya syukur-syukur banyak kepaham, tapi tolak ukurna lain loba kaharti. Tolak ukurna lain loba kaharti. Masalah kayak misalkan asup jeung teuna mah ingus kaharti mah ya nurut jeung teuna mah itu di luar kapasitas kurang. Nah, tapi di situ udah mulai ajang mainnya mempunyai ilmu. Karena ku Allah seiring dengan mainnya fokus, niatnya benar, betapa Allah akan memberikan ilmu kepada orang yang ikhlas. Diulangi ya. Betapa Allah akan memberikan ilmu kepada orang yang ikhlas. Di dalam apa? Di dalam menerima ilmu. Syaratnya ikhlas 3. Hiji, pada saat fokus ngadengikeunana semata-mata yang menang ridha Allah. Anu kadua, tata carana sesuai anu dicontohkeun ku Rasulullah di dalam konteks ngajina berarti halaqah. Ya, itu kudu dicatat ya di dia sisi perbedaan antara talim dengan taskif. Di dia sisi perbedaan antara metode mudzakarah jeung pengajian anu sifatna umum taklim gitu. Tata carana anu sesuai dicontohkeun ku Rasulullah. Anu kadua tah, anu katilu teu keberatan mengikutinya. Di mana perbedaan berat dan keberatan? Beda. Itu disama-samakan berat dan keberatan beda. Beda Contoh ngaran, berarti beda ngaran beda ini. beda ngaran beda arti. Beda ngaran beda pemahaman. Lamun berat itu perasaan. Akan beban bobot mampu misalkan 50 kilo. Dibere beban 100 kilo. Berat tuh. Berat. Tapi misalkan lamun anu ngaranna keberatan mah lain kitu sifatna. Contoh, akan diputuskan dalam sebuah keputusan ketika kita melanggar satu pasal. Nah, gitunya. Dulur orang keberatan, saya instruksi keberatan. Tidak setuju intina mah keberatan mah. Tapi kalau orang ikhlas walaupun berat, ya dirasakan aja, dinikmati aja, gitu, walaupun berat. Tapi enggak keberatan. Kenapa? Karena ini perintah dari Allah kok. Gitu. Beda kan? Karena ini perintah dari Allah, berat ya berat, itu perasaan. Tapi bagaimanapun juga akan lebih berat lagi kalau saya tidak menerima. Kenapa? Ujung-ujungnya celaan dan siksaan. Gitu. Apalagi saya akan mati akan lebih berat lagi. Kenapa? Berbagai macam perasaan, sakit, perih, terus naon deui seueul, mules. Kumpul jadi satu. Itu saat sakaratul maut. Mending kalau dihibur setelah mati. Iya, geus mati digenir. Apa tidak harus kita lebih pikirkan lagi? Itu di situ tolak ukur orang. Insya Allah dengan pemahaman ke sana pada giliran orang ya hidup itu akan sesuai berjalan dengan aturan gitu pada akhirnya. Yang jadi pertanyaan apakah mau digenir? Gitu. Lain dia teh ngobrol jeung dulu aya wae sih kayak mana eta aya nu ngajak ngaji kayak mana dulu ieu pasti ngajak cenah apa ngaji apa kurun lain jadi cek mana ongkos mah teu kok. Jadi perintah Rasulna ki alaikum bisunnati wa sunnata khulafaur rasyidin. Gitu kan? Eta perintah bahasa ucapan Arabna. Cek bahasa ucapan orang nama kieu. Awas ya ulah kaluar tina anu ku Rasulullah dicontohkeun. Kumaha cara Rasulullah dulu mencontohkan pada saat dakwah lewat metode halaqah. Ikuti tah. Pagawean aing ikuti ku sia jeung jelema-jelema anu ngikuti kana pagawean aing saha di antarana orang-orang khalifah. Orang-orang yang berperan di dalam negara sebagai kepala negara menggantikan kepemimpinan dari Rasulullah. Apa yang dia lakukan mereka waktu itu? Saya deui. Terus halaqah. Kaluar ti dieu. Berarti orang keluar tina pager. Berarti ketika orang keluar tina jalur nu bener, aya di jalur nu salah. Beda anak hayam keluar tina kurungna. Cara bekieun, anjing bekieun, sagala anak bekieun. Gitu. Kabur berarti orang kabur. Subhanallah. Sagala bekieun. Ketika orang keluar tina jalur nu bener, berarti aya dina jalur nu salah. Lamun keluar tina jalur anu bener aya di jalur nu salah. Nah, ieu cek Rasulullah, seolah-olah kumaha man ahdasa min amrina hadza bahwa raddun.
Sing saja mah nyokot pilihan anu teu dicontohkeun ku kaula, aturan-aturan anu geus dicontohkeun nia deui aturan lain. Di akhirat dikat moal ditarima ditolak ku aing. Ieu nu kudu urang sieun urang sampai keluar jadi naon, jadi pengikut Rasulullah. Ya teh lain dalim, ya teh ieu keneh. Jadi maksudna ya Kudu sieun urang jadi sampai naon, ditolak jadi pengikut Rasulullah. Aya istilah wali ditolak teh ya. Wali ditolak di mana? Wali teh orang-orang yang mengikuti aturan Allah. Maka dijamin ke Allah. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa hum yahzanun. Ingat cek Allah bahwa wali-wali aing, wali-wali Allah bagi manehna teu aya rasa takut dan tidak ada rasa khawatir. Kena naon? Segala sesuatu na inna sholati sayna sholat abdi cek manehna keneh wa nusuki ibadah abdi wa mahyaya wa mamati hirup jeung maut abdi lillahi rabbil alamin geus dipasrahkeun ingin pakai aturan Allah secara seluruhna. Sehingga teu aya rasa takut jeung jelema. Teu sieun kuna langsa, sieun ge teu meunang ridho Allah. Itu disebut wali. Eta wali teh. Mantak mau mungkin wali mah. Mau mungkin wali mah ibaratna teukeun dakwah mau mungkin wali naon. Ai wali mah pasti ngajak-ngajak bae ngontak. Hayu ah urang ngaji, hayu ah urang ngaji. Teu hiji, menang dua, teu dua. Pokona saha penting ngajak. Itu wali. Cek bahasa orang nama dakwah. Cek bahasa orang nama ngajak, bahasa Arabna dakwah. Lain kudu urang wae anu ngomongna saha we lo bae anu ceritana mah. Cuman orang ya beunang. Itu akan. Urang panteus. Ya seperti gitulah. Oh itu. Mana mau diterima. Karena kenapa kita bisa nyaman tinggal di satu apartemen? Yuk kita lihat. Oh ternyata di apartemen pertama tinggi. Kemudian kacanya bersih. Di dalamnya ada AC sehingga saatnya panas tidak terkena panas. Dan berbagai macam fasilitas makanan sudah disiapkan. Disimpulkanlah ke orang. Nikmat. Kenapa nikmat? Lengkap. Tutup poin. Nah, ketika orang misalkan memahami Islam lengkap, apakah tidak nikmat? Nikmat. Karena lengkap itu tidak ada kekurangan. Makanya di atas. Pemahamannya di atas rata-rata. Daripada pemahaman yang ada di kampung atau di umum. Itulah yang membuat kita timbulna penasaran. Makanya al-mu'minu yadbat, orang mukminna timbulna kabita terkait kebenaran. Manolak lamun bener mukmin kecuali kabita. Karena pada akhirnya kebenaran itu pertama mudah diterima, logis, kemudian tidak akan keluar dari fitrah kemanusiaan. Ari kumaha teu bisa diterima. Bohong walaupun misalkan hanya tebeuki lain tebeuki encan nyampe karena tahapan anu memang seharusna. Tahu-tahu ngadeng geus di lantai katilu eta wajar teh nyaho dasar nu awalna. Lamun nyaho mah dasar awalna demi Allah moal kudu teu kabawa eta jelema. Nang asal sabar dibantu ku doa, ulah pake naon metode taskip wae atuh aya deui anu lainna. Naon kabeukina? Naon kabeukina? Itu nu ada penyesuaian. Taskip mah adalah ikatan. Memang anu aya di tali memang nyalakeun pan teu bisa nyalakeun aya ucapan nama Antara modal anu aya kan orang akan belajar mengikuti sesuai dengan alur aturan Allah. Orang keur belajar mengikuti sesuai dengan apa yang disebut misalkan dibimbing ku wahyu. Salah satu anu paling perlu kurang dipahami sebagai pengemban dakwah kalimat Al-Qur'an yang berbunyi wad'u ila sabili rabbika bil hikmah. Cek Allah ta. Ajak ke jalan Allah kana Islam. Ajak ku anjeun kana Islam. Bil hikmah dengan cara kumaha sangkan manehna nurut. Berarti kan penyesuaian pribadi manehna. Ulah kumaha aing ulah. Lamun kumaha aing kudu beuki maneh pahaman urang kudu kieu cek urang kieu. Nah ngadog mah.
Penyesuaian bil hikmah dengan cara apa yang dia mau. Suka apa dia? Berarti kembali karena pendengar. Karena akalnya lama Iya. abisnya. Gebus melolong. Nah, Lamun kusorangan ki apa jeung kuduaan abdolan mana? yang kedua. Leungeun apa kedua? Terus tujuanana anu ngasuh are ka ditu. Lamun dibebenyeng ka itu ka dieu nepi wah ka itu moal. Kan itu nepi kan Bawa ke kabehan ka itu tuh. Dibenyeng kayak gitu bingung. Anu lolong jeung nu teu lolong sarua asupna ka itu. Iya, dia kalau ulah patok. ieu ieu mah. Ieu cek ieu. Tah eta kade eta di dieu. Iblis teh pinter. Wow. Disebut nage moage. Dogma teh bahasa dogma teh temenan ku batur. kayak kumanehna wae. Dogma dah. Dogma. Kuku berarti dogma. Iblis berarti nya. Jadi memahami dogma loba. Oh, Di salah satu di satu pemahaman, karena pemahaman namanya ya. Dogma itu salah satunya temenan ku batur. Karena ngerasa keakuan yang muncul. Anu kedua tidak boleh ke batur kritik. Anu mainna aya keegoan, pokoknya kudu kieu. Itu dogma. Walaupun misalkan agama yang dimasukkan, ketika pemahaman orang belum nyampe ke situ, itu namanya pemaksaan, bertentangan dengan Al-Quran. Kumaha cek Al-Quran? La ikraha fiddin. Teu aya paksaan karena agama mah. Can kapaham rek kumaha. Bener. Sampai asup dina agama Islam teh bener puas main ngabela karena Islam. Terjadi orang malah membenci Islam akibat dipaksa-paksakeun. Padahal kapesek. tak kasih dogma. Dogma, bahasa dogma kan luas, lain cuma satu jalur. Kata iblis teh, siang nguasai sakitu, aing mah angot. Ribuan tahun ku aing sepelajari hal gitu mah cetek. Gitu. Nah, iya memang ngolah Gitu. nah kita di Al-Quran. Itu kan. Tak kurang kudu geura dikuasai. Ayo mana mengeribat kia merasa menyesal lain masalah gawe pemahamanana. Anu sebetulnya tapi kalau masa demi Allah teh aing hadena bagus na ieu aing boga pemahaman ieu. Ai eta mah eta teh. Jadi, mentak di samping eta sing orang membenahi diri gitu Kang Andi. Orang benahi diri. lah tapi kalau Hayatna eta kudu geura katalan. RT anu coba kos kumaha engke lamun teu kabah aura-aura. Kos Jadi salah satu anu kemarin dijelaskan teh gitu. Terkait mengenai silaturahmi, salah satunya misalkan inapi silaturahmi tazidu fil umri. Dengan silaturahmi tambah umur. besi beakeun bensin. Ya. Sidak kok. Eta teu kajelaskeun Kang. Masalah silaturahmi keutamaanana. Dengan silaturahmi tambah umur. Dengan silaturahmi narik rezeki. Jangan kunci. Oh lah hebat. Terus dengan silaturahmi dan tadi nu katiluna teh watad pau mitatasu. Ulang Gitu. Jadi dengan silaturahmi aturan orang goreng akhir hayat orang jadi bagus. Subhanallah, sedangkan iya anu paling kurang diharapkan. harapan urang teh eta teh Akhir hayat orang hayang alus. Nah, kan iya bagian daripada naon? Bagian daripada pilihan. Apa orang hayang alus, apa hayang goreng? Pilihan orang iya mah. Karena ranah anu kurang dikuasai. Gitu Kang. Lamun akang hirup turun ke muka bumi, lahirnya di mana Kapungkur? Di Gunung-Gunar. Di Gunung Gunarnya. Di orang. Oh. Nah, lahir akang di Gunung Gunar, kampung namsakeun kampung Wates. Wates. Itu lain pilihan orang. Tapi bahasana secara kebetulan. Karena naon, udah terjadi, itu lain pilihan orang. Apa bisa orang ayeuna protes ya Allah, Gusti kunaon abdi henteu lahir di Jakarta. kieu intina mah maneh teh kurang milih maneh di leuweuk silih pilihan maneh kan. Pilihan maneh ini tah. Lamun pilihan maneh milih di Wates. Nah, artinya ranah anu teu bisa kurang dikuasai. Lahir orang di mana itu udah bagian daripada ranah anu ku Allah dipaksakeun. Termasuk hirupna orang yang hirup ya diberi kehidupan, keluar masukna napas itu kan dipaksa ku Allah. Nah, adapun ranah anu kurang dikuasai
terkait mengenai nasib orang ke akhir hayat hayang bagus apa hayang goreng itu mah kurang bisa dikuasai diusahakan. Nah, kalau kebiasaan jelema maot tergantung aktivitas. Jadi kalau udah mau ayeuna ieu nu keur Nah, itu kan matan nasu bimaisati ya. Manusia akan mati tergantung kebiasaan aktivitasna. Lamun orang hayang maut dina kaayaan jalan dakwah, orang lobakeun pengajian. Besi naon sanunya suatu saat orang dicabut nyawa dalam kondisi kekayaan ngaji. Itu anu kurang dipenta. Ulah sampai orang dicabut nyawanya dalam kondisi kekayaan maksiat. Gitu. Nah, itu bagian daripada keutamaan silaturahmi. Anu leuwih ieu kan kemarin tadi dijelaskan mamin muslimin ya juru musliman. Teu aya tiap orang muslim akan datang orang muslim kemana ka dieu. Tujuannya untuk jarah. Jarah itu saling bertemu silaturahmi. Illa ibta'asallahu sab'una alfa malakin. Jadi ketika Kang datang itu ke Kang Pepen ka dieu, abdi datang di Cibuntu datang ka dieu, ku Allah diutus akang. Seiring dengan kepergian akang itu ka dieu, Allah ngutus baraha 70.000 malaikat. Untuk naon? Karena dia malaikat tugasnya diutus mendampingi akang. Liyastaghfiruna keur mamintakeun hampura malaikat anu 70.000. Sedangkan subhanallah jangankan 70.000 hiji wae malaikatna ketika memohon ke Allah pasti dikabul. Karena itu berbuat dosa secara urang. Gitu. Dijadikeun malaikat mah untuk naon? Untuk taat seluruhna sepanjang hidupna. Nah, lamun misalkan akan dongkapna wengi wa fi aisati minalail hatta yusbiha. Lamun dongkapna akan tadi jam barang misalkan habis isanya. Kan penting akan dongkapna. Tapi kan ka euy, kedeung deui orang euy ya. Malaikat mah minta ke hampura tika subuh. Nu 70.000. Nah, kumaha mun datangna akan beurang, misalkan datang beurang kabeneran sakeun nya. Tos johor tah. Datang johor misalkan. Akang ya silaturahmi. Teu pirang ngobrol-ngobrol doang misalkan terkait anu penting dijelaskeun ku Mang Urip naon sih umpama nanya kitu ukul. Niatna karena Allah. Itu 70.000 deui. Teu lila langsung balik deui akang mah. Itu 70.000 deui datang ka dieu diiring ku malaikat. Akang balik cuma 1 jam misalkan di dieu ngobrol. Mencara ngarokot yang paling beak sawatan balik deui. Malaikat mah mintakeun hampura 70.000 sampai maghrib. Pan urang kudu percaya ucapan Rasulullah. Karena iyalah orang semangatna hidup. Geus daunna ayeuna urang geus cenderung ka kuburan. Waduh, lamun urang misalkan can beuki nu ieu, repot rek diraha deui atuh. Diraha deui. Nah, mudah-mudahan mungkin anu bisa kuat disampaikan seperti gitunya. Jadi mengingat kena waktu juga gitu. Jadi orang niatan dalam hidup hayang menang ridha Allah. Bertemu karena yang menang ridha Allah, berpisah pun untuk ridha Allah. Malam ayeuna gitu. Justa eta mah hiji kewajiban maneh anu janji jeung Allah nya. Anu malam Senin mah eta mah yang tambahna. Nya, pelengkap. Bahasa anu misalnya salah ngakaler mah. Berarti orang setiap malam Kamis. Malam Kamis akan di dia. Nah, jadi kewajiban akang Berarti puasa amalan nu pas Sabtu berarti karena malam Kamis mana? Sampai Sabtu mentasin, Bang. Ayo urang mah arek sami mau diwesian kabeh sukan urang atuh. Lombang atuh. Coba mana sami ieu